Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'du. Surat An-Nisa ayat 60. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nazala, dan telah turun. Lamma ikhtasama, ketika berselisih atau ketika bertengkar, adu omong, pasea. Siapa yang bertengkar ini? Yahudiyun wa munafikun, seorang Yahudi dan seorang munafik. Bertengkar, pasea, adu omong, adu renyom, saurang Yahudi jeung saurang munafik. Ini munafiknya munafik iman. Munafik itu ada dua, ada nifak iman, ada nifak amal. Kalau nifak iman itu, kemunafikan iman itu mulutnya mengucapkan kalimat syahadat tapi hatinya mendustakan, terpercaya karena kalimat syahadat. Eta ngaranna munafik iman. Lamun munafik amal, letahna syahadat, hatena ge ngabenerkeun kana kalimat syahadat gitu. Ngan sok ngalakonan pagawean jalma munafik, seperti sok ngabohong. Itu sok ingkar janji. Eta kalakuan munafik nu kitu teh. Sok hianat kana amanat, eta kalakuan munafik. Ngan munafikna munafik amal. Kalau munafik iman itu hanya zahirnya saja dia beriman tapi hatinya tidak beriman. Ini yang paling berbahaya. Kedua-duanya bahaya, cuman ada yang paling berbahaya, yaitu kemunafikan iman. Kenapa? Orang yang munafik iman kalau mati tidak tobat, selama-lamanya di dalam neraka, tidak dikeluarkan lagi selama-lamanya itu. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan semua dijauhkan oleh Allah, dijaga semuanya oleh Allah dari sifat kemunafikan. Hati kita semua dibersihkan oleh Allah dari segala sifat kemunafikan. Amin ya rabbal alamin. Ketika terjadi perselisihan, terjadi pertengkaran, akhirnya fada'al munafiku ila Ka'b bin al-Ashraf. Ini munafik ngaku-ngaku iman tapi dia malah ngajak ya kepada siapa? Ka'ab bin Ashraf, orang kafir. Ya, mengajak kepada orang kafir, liyahkuma bainahuma, untuk memutuskan hukum antara keduanya. Engkau muna eta ya iman, tapi ngajak nanti lain ka Kanjeng Rasul. Ya, supaya memutuskan hukum teh kalakah ka jalma kafir. Wa da'al yahudiyyu ilan nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya si Yahudi dia ngajak mari kita datang ke Nabi, itu datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang munafik inginnya dia itu datang kepada Ka'ab bin Ashraf, orang kafir. Orang Yahudi inginnya dia datang kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ketika datang keduanya fatayahu, datang keduanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqadha lil yahudi falam yarul munafik. Setelah dijelaskan masalahnya, ternyata yang salah si munafik, yang benar si Yahudi. Inilah kebijaksanaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu salahnya salah, nu benar-benar, rek saha wae, rek anak, rek saha, salah aja salah we. Itu Nabi itu sikapnya adil. Nabi memutuskan, ini yang benar Yahudi, kamu salah. Si munafik salah. Ketika mendapatkan keputusan dari Nabi seperti itu, si munafik nggak nerima. Si munafik teh api-api iman we ka Rasul teh. Tapi aya diteputuskeun hukuman ti Kanjeng Rasul mung nari nu kitu jelema munafik nu kitu teh. Hah, gade urang ngaku iman karena hukum Allah teu narima. Tah nu munafik nu kitu teh. Hah? Kudu ditarima aturan ti Allah teh, aturan ti Rasul teh. Tah ieu jelema munafik tah. Geus ditetepkeun ku Rasul, nu mustahil bohong pasti bener. Manehna teu narima.
teu narima kana keputusan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya penasaran ya. Akhirnya fataya Umar, penasaran. Mun kitu teu narima, hayu urang datang deui tuh ka Sina Umar. Penasaran duanana. Yahudi akhirnya dan orang munafik tersebut datang kepada Sina Umar radhiyallahu anhu. Fa dzakara lahu yahud dzalik. Akhirnya si Yahudi menceritakan kepada Sina Umar tentang kejadian itu. Orang munafik tidak mau nerima atas putusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia itu salah tapi dia tidak mau nerima. Itu. Akhirnya faqala lil munafik. Sina Umar berkata kepada orang munafik, "Akadzalika? Apakah seperti itu yang diceritakan bahwa kamu tidak nerima atas keputusan Rasulullah?" Betul. Qala nam. Iya. Akhirnya faqatalahu. Ditigas sekalian. Jelema munafik ya mah. Ku Sayyidina Umar radhiyallahu akhirnya dibunuh itu orang munafik oleh Sayyidina Umar radhiyallahu. Ini orang enggak mau ikut kepada Rasul ini. Tidak mau mengikuti keputusan Rasulullah. Akhirnya dibunuh oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, ya. Turunlah ayat alam tara ilal ladzina yaz'umun. Jadi sebab turunnya ayat ini adalah kejadian yang tadi. Alam tara, apakah tidak telah melihat engkau ilal ladzina kepada orang-orang yaz'umuna yang menyangka mereka annahum amanu. Mereka mempunyai sangkaan bahwa mereka adalah orang-orang yang beriman. Bima unzila ilaika, kepada kitab yang telah diturunkan oleh engkau kepada engkau. Wa ma unzila min qablika, dan kepada kitab yang telah diturunkan sebelummu. Apakah kamu tidak melihat orang-orang yang menyangka dirinya bahwa mereka beriman kepada kitab-kitab yang telah diturunkan kepadamu dan kitab-kitab yang telah diturunkan kepada orang-orang yang sebelummu? Yuriduna ayyatahakamu, halnya menginginkan mereka ayyatahakamu akan minta hukum ila tagut, kepada tagut. Ngakuna iman, percaya karena Quran, percaya. Begitu diasongan aturan Quran, aing teu percaya. Nah, hati-hati. Nah, ini orang-orang munafik ini, ya. Jadi sikapnya orang munafik, tandanya orang munafik, mereka tidak menerima atas hukum Allah, atas hukum baginda Nabi Muhammad. Itulah tanda orang-orang munafik. Kade urangnya kade. Pakai hukum itu kudu hukum Allah, lain hukum sorangan. Ulah hukum cek urang, kudu cek Quran, kudu cek Rasul, ya. Nah, orang-orang munafik mereka beranggapan dirinya beriman kepada Quran. Tapi ketika mereka terjadi meminta hukum, ya, keputusan, malah mereka datangnya kepada tagut. Itu orang yang sangat banyak, ya, kesalahannya, dosanya. Itu Ka'bul nul Ashraf di sini. Kalau datang ke zaman ngaco dan ke zaman benar, itu engkau iman karena Quran, tapi teu daek datang ka jelema anu dipaparin Quran ku Allah nyata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad umiru ayyakfuru bi, padahal mereka itu telah diperintahkan untuk ingkar kepada tagut, ulah nuturkeun ka tagut, ulah percaya ka tagut. Ulah percaya ka saha? Ka tagut. Dan jangan berteman, jangan mencintai kepada tagut. Der kalakah datang nate ka jalma nu teu balener. Ya, pelajaran keur urang. Ya, lamun urang aya masalah naon wae. Da hirup di dunia mah pasti aya teu masalah. Karagungan masalah, karagungan. Ta sumpingna ka jalmi anu soleh, ka jalmi nu ngartos, ka para ulama. Beres ta urusan teh. Tapi lamun ka jalma anu bodoh, lain beuki beres, nambah masalah. Nambah datangna salah atuh da ka jalma bodoh, ka tukang doraka. Datangna teh ka tukang anu jauh, tukang maksiat nu jauh ti Allah, pasti nambah masalah. Lain menyelesaikan masalah tapi nambah masalah. Salah atuh. Sumpingna sok ka jalmi anu istiqomah, ka jalmi nu berilmu, ka para ulama. Lumun boga tong boga masalah hungku datang ka ajengan teh. Kengeng rezeki ageng datang ka ajengan. Ulah poho. Yang lamun datang ke ajengan teh bawa masalah we hukum. Untungnya datang ke ajengan lumayan, ya.
Jadi datang ke ajengan teh ulah mawa masalah nyaho ajengan ge loba masalah. Ajengan ge loba masalah. Loba obeaneun, loba pikiraneun. Ieu datang di masalah deui. Jadi datang ke ajengan teh ulah mawa masalah mawa duit sing gede. Nah eta. Kitu datang ke ajengan teh. Sok amplopan teh ajengan sing kanal. Kitu datang ke ajengan teh. Rugi teu? Teu rugi. Nya asa niatna tuh ajengan keur ngabangun. Hah? Dah ajengan jaga bangun gitu. Lain mawa masalah wa. Ieu mah ai pas loba duit teu datang-datang ka ajengan. Hah? Ai pas loba masalah sumping ka nah, untung we ajenganna bager, heuh. Didoakeun agar ku ajengan teh. Hah? Alhamdulillah. Nah, gitu. Jadi kalau kita punya masalah, datang kepada orang-orang yang berilmu, beramal, yang bijaksana. Lain datang ka jelema bodoh, teu ngarti agama. Lain datang ka jelema nu tukang maksiat, nu tara salat, nu daud Allah, nu teu ngarti aturan syariat, atuh lieur. Tungtungna nyalahkeun si A, nyalahkeun si B, goreng sangka ka si A, goreng sangka ka si B, geus wariweuh. Ya, eta gara-gara lepat urang sumping. Ini contoh ya. Nah, orang-orang munafik mereka bukan datang ke Nabi, padahal Nabi Muhammad SAW saat itu ada. Kalau datang ke jemaah kafir, engkau manehna teh ngaku iman, tapi datangna ka kafir. Lain sumping kakang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini jangan diikuti oleh kita. Ulah dituturkeun ku urang, eta teh lepat kitu teh, nya. Sumping ka para ahli warisna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ulama-ulama yang istiqomah. Ulama-ulama yang istiqomah, cari ulama yang istiqomah. Kalau kita punya masalah apa saja, datangi mereka. Minta doa, minta masukan, minta saran kepada mereka. Insya Allah ada jalan keluarnya yang betul-betul itu jalan keluar tuh yang diridhoi oleh Allah. Nah, mereka orang-orang munafik diperintahkan oleh Allah untuk mengingkari kepada tagut. Ulah percaya, ulah rerejengan, ulah asi-asian, ieu der kalakah datang kanu kitu. Ya, kade komo zaman kiwari nya. Urang hayang itu hayang ieu, sumping ka jelema saleh. Sumping ka para ulama. Datangi para ulama, para wali. Ziarah kepada para kekasih Allah, ya. Datangi majlis-majlis ilmu. Di situ ada solusi yang terbaik untuk kita untuk menyelesaikan masalah. Wa yuridu syaitanu ayyudhillahum dhalalan ba'ida. Setan berkeinginan untuk menyesatkan manusia dengan kesesatan yang jauh dari kebenaran. Itulah keinginan setan. Jadi kayang setan mah jelema teh ngaraco kabeh. Ngarah naon? Ngarah loba. Ya, baladna ke di akhir. Itu setan rek mawa jelema saseueur-seueurna ka neraka. Junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rek nyanak jalmi saseueur-seueurna ka sawarga. Itu. Tadi mana urang sumping na lain ka jalma anu berilmu, lain ka jalma anu istiqomah, tungtungna kalangsu. Nu tadina teh masalah teh ieu teh nya leutik jadi tambah ageung. Masalahnya kecil jadi tambah besar. Ya, yang tadinya masalahnya biasa-biasa jadi luar biasa aja. Itu karena salah datangnya. Jadi kalau kita punya masalah apa saja, datangi orang-orang soleh, datangi para ulama-ulama Allah, datangi para kekasih-kekasih Allah. Mereka mewarisi ilmunya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Insyaallah beres. Ya, datang masalah mawas balik. Leungit masalahna, nu tadina poek caang, nu tadina heureut hatena jadi lalega. Kenapa? Datangnya kepada orang yang saleh, datangnya kepada para ulama Allah. Coba datang lain ka ulama, balik tambah masalah. Tungtungna jadi pasih deui, nyalahkeun deui. Tuh, karena salah kita datangnya. Ya, hati-hati ketika kita punya masalah, datanglah kepada para kekasih Allah, para ulama, para kiai, para asatid yang istiqomah. Jangan kita datang kepada orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala.